lajengkeun para bapak urung. Nah, urung di mah. Wah. ya waduh kieu nya. Urang lajengkeun para bapak miwah ibu nyaeta ayeuna tadi parantos silaturahmi. Ayeuna urang lajengkeun nyaeta simkuring masrahkeun ieu pun anak anu jenengan Dian Widiansah tikahkeun sareng tuang putra bapak di dieu anu jenengan Neng Dewi Adelia. Cekuring mah Jang Dian Widiansah teh kasep ngalempereng koneng lir kamajaya turun ti kahyangan Asik. cek lanceuk na cek dulur na pasti nyanggakeun ieu Jang Dian ti luhur sesemet rambut dihanap semet sapatu buatan Cibaduyut di tengah-tengah semet anu sok samutut. Nah, Ulas deui Bu. Sabab ieu cek sepuh mah ieu teh talutug bala kapuhu balumbang bala sisina. Ya, rek lugar cadas cenah ge. Tah meureun di dieu geus pasti da ieu teh aya layana di dieu. Tenang Bu, sakumaha teu asna oge. Moal eleh talutug bala kapuhu mah. Pasti bakal jarum sapotong ngajarumat jagat. Tah ieu jarum sapotong ngajarumat jagat anggeun kelor ruah reog. asik. Kadituna. Baris kitu ieu teh. Ngan wayahna ke heula anu 17 tahun ka handap mah moal apal. Ieu mah urusan kolot ieu mah. Ieu mah urusan kolot. Ada nanti 12 kan ya. Ieu mah urusan kolot ieu. Bola penonton jam. Salira terus pengalaman. Tah ieu oge anu ku sabagean jalmi sok dianggap makhluk gaib. Naon sababna gaib? Gaib teh disebut aya da eueuh, disebut eueuh da aya. Sab cenah eta anu tadi talutug bala kapuh balumbang bala sisina teh gaibna teh kieu. Begitu ditempo teh eueuh mataan tapi awas dinu poe. Sensoran, sensor. Mataan tapi ningali gaib eta teh begitu teh. Mataan bisa ningali. Sungutan tapi sok utah. Tah ieu teh barang gaib nyanggakeun ieu ge kanggo Neng Dewi Adelia. Ieu mah khusus kanggo Neng Dewi. Sak kajeun teuing simkuring miwah rombongan mangkat miangna ti pasir lempah tanpa nyandak Jang Dian sok sanajan seueur ti ditu nungtun muning nyuhun nanggung ngelek ngegel tapi Jang Dian teu dibawa jeung talutugna teu dibawa moal butuheun neng oge di dieu tangtu eta teh geus pasti dipulangkeun deui. Matak ayeuna sakantenan diserenkeun. Salajengna ieu teh Jang Dian teh lir ibarat Adam anu panggih jeung Hawa. Ari Adam Jang Dian Hawa nyaeta Neng Dewi Adelia. Ari Adam teh wujud waruga Dian Widiansah. Hawa nyaeta perwujudan tina iga burung Dian. Dewi Adelia kudu saling nyampurnakeun. Dian eueuh iga burung paris tiris
lamun dia geus aya iga burungan mah bakal haneut. Da eueuh tiris na teu molongo geus katutupan iga burungna. Jadi dian kudu nyampurna narima naon perkara anu aya dina diri Dewi Adelia pon kitu deui diri Dewi Adelia sing narimakeun naon perkara tumarima anu aya dina diri Dian Widiansa sehingga hidup duaan sing saling menyempurnakan, saling menutupi, saling menghargai, saling menghormati. Engkena kadituna teh saling silih pikanya silih pikan itu pada suka Subang, Bandung, Jakarta. Cing kuring moal seueur anu dipisaur teungeul deketna singketna sakali deui nyanggakeun ieu pun anak ataupun pun adi sim kuring nyaeta Dian Widiansah kanggo ditikahkeun ka tuang putra di dieu anu jenengan Neng Dewi Adelia. Bobo sapanon sareng sapakan kaliwat sapanganyaman billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka pangarsa pawakil di calon panganten pameket anu kalayan kahartos eces jentrek atuh sae murwakan tina entep sirihna anu sakitu saena. Hatur nuhun sakali deui. Anu salajengna aya panyerenan tangtosna aya panampian. Mangga ayeuna urang sangakeun wae panampian ti calon sepuhna calon panganten istri. Jalaran anu ditugaskeun kanggo nampi teh tebih bumina saudara teh di Brasil nembe dugi ka Perancis. Danten hapunten bade diborong wae ku sim kuring. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari dia posisi kita. Alhamdulillahi bi ni'matil iman wal Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sabadana urang sangakeun urang nungkemkeun urang muji syukur ka Gusti anu Maha Welas Asih Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mugia salamina dilimpah ruahkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, para sahabatna, para tabi'in, turruji ka urang sadayana, ka sadaya umat anu salamina tuhu tumut kana ajaran mantena dugi ka yaumil akhir.